Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan otos lalapar lapar, kepanasan teh, masa di luar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi aqulu ba'da abdidil jalali musalliyan ala nabiyyi wal ali. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qadimil ihsan bil adha'i wal ibtinan. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu ma awladah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa karim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa azimina wa qurrati a'yunina wa maulana muhammadin muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adhim. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ma'muda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini a'tina mahabbataka wa ma'rifatak. Bismillahi tawakkalna 'alallah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulul Karim wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasir rahimah wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dha'ifa wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Anu ku pribados dipi hormat oke ku Allah dimuliakeun. Amin. Keluarga besar, para panitia penyelenggara tabligh akbar yang sudah bekerja sama dan sama-sama bekerja, mudah-mudahan keluarga besar sahibul hajat cing barokah sadayana. Amin. Salamina. Amin. Terkhusus pimpinan majlis santriwan santriwatina, mudah-mudahan cing jarangkan ulama-ulama anu saroleh saroleha. Amin. Al-mukarram wa muhtaram, para amil ulama, para ajengan, para kiai, para guru, para ustad. Alladzi lam yudzkar ismuhu hafidhullahu ta'ala wal karami. Doakeun guru-guru urang sadayana cing daramang paranjang yuswana. Amin. Syakinah mawadah warohmah kulawargina. Amin. Bagja dunya bagja akhiratna. Amin. Para aparatur pemerintahan, para RT, para RW, araya, para pemuda, para pemudi, para wan, alhamdulillah. Para panitia yang luar biasa yang menyambut dai pakai baju batiknya, para pecinta-pecinta NKRI luar biasa. Tepuk tangan untuk panitia. Luar biasa.
Bung sadayana, warga-wargi, masyarakat, kampung, desa, naon ya teh? Nah, eta pokoknya malah kecamatan Kadungora. Kumaha darah ramang sadayana? Alhamdulillah. Alhamdulillahirobbil alamin. Walaupun sering bertemu, semoga tidak ada rasa jemu antara dirimu dan diriku. Melainkan ada rasa rindu yang terpatri dalam lubuk kalbu antara aku dan kamu. Amin. Waktu sudah mepet, bade lebet kana waktu selohor, kumaha teraskeun wae. Wiyo sholat lohor. Sholat teh ngaos heula. Insyaallah sebeberapa menit deui. Hari kesepakatan ieu upami tos waktosna lohor bade teras bade lireh. Bade atas. Dari ngaos mah bade sekedap bade lami tetep we. Lami. Naona? Lain amplop na ieu waktuna. Ana amplop wae. Da inanang mah teu bagi amplop nu penting mah i. Ikhlas na. Justru tadi terek nangan am amal. Hari wajah abi ayah wajah amplop. Astagfirullahaladzim. Melikot kaki tuh. Tapi mah alhamdulillah serempun guru terikat amplopnya ngajinya tak terasa. Billy disebat ajengan gelo. Sebab ajengan nu gelo. Tanya itu ajengan nu bagi amplop. Kan lebih gelo nu orang ajengan temare amplop. Ini bapak kamu sendiri. Ayeuna urang sanes bade nyarioskeun amplop. Tapi urang ayeuna nuju taqarrub ila Allah saatusna urang ngadoanya, mudah-mudahan doa urang dikabul ku Allah. Amin. Diri urang jeung manah urang semakin deket ka Allah. Amin. Sebatas tambah caket deui ka Allah urang salawatan ka kasih Allah. Siap teu? Siap. Salawatan deui siap? Siap. Teu capek? Teu bosen? Teu ngarenghap? Coba kurang salam deui ka Nabi seserangan. Assalamualaika. Assalamualaika. Cing kompa. Cing kompa. Astagfirullah. Kita faktor siang deui Nabi. Kita faktor lapar. Maksudna teh maca salam ka Nabi cing kompa sanes tuturut. Tuturut dangi tuturut leuwih. Berarti da ide. Astagfirullah. Ah, ieu teh kitu deui. Sok cing kompa. Assalamualaika. Assalamualaika. Ya Rasulullah. Assalamualaika. Ya Nabi Allah. Assalamualaika. Ya Habib Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ya Rasulullah. Yeah.
wabarik alaih. Barokah mau salawat cing ka mereka sadaya. Amin. Hoyong ka mereka. Oh sudah. Mangga. Abdi dipi orang adan heula. Mending ngaji heula mending adan heula. Terus waktu nanti aja. Tapi kalau ada nak, membeli doakan barokah mau salawat cinta mereka. Amin. Cinta biasa mau salawat di payunan makom Rasulullah. Amin. Tapi insya Allah di wajah-wajah bakal kamera. Amin. Wajah nanti juga tak apa. Hari hari deng hari deng. Orang Garut mah dari ditu nak. Orang Garut mah hideung-hideung cikopi diical di parapatan. Hideung-hideung nyari ditinggal kokolebatan. Mun aya anu ngahina orang Garut sarua jeung ngahina daeunana. Daeun oge pan ieu teh asa asli Garut, katurunan Wanaraja. Wana teh monyet raja teh raja. Jadi abdi mah katurunan raja. Ini kitu-kitu teuing. Mata saumpami urang hoyong barokah, hoyong ke Mekah, hoyong salamun, seurkeun solawatan di mana wae ayana, ka mana wae angkatna, naon wae muku urang dibidamel solawatan, meh barokah. Umbah wadah solawatan, nyeseuh baju solawatan, isikan beas solawatan, sesapu bumi solawatan, ngasuh budak nyusuan budak nyusuan bapana. Oh sok tara tuh dah kira nyusuan budak osok bari salawatan si susu nanti kenyot ku eta budak bari inungan maca salawat ku Allah dijadikan eta si susu teh jadi barokah eta teh kakara dikenyotkan ke budak komo lamun kak nah kumah kita ngaji dikira banyak bapak nak ngilung nyawat atau ya lamun budak nak kerni nyawat bapak nak tong ngilung nyawat ngilu salawat bukan berarti Allah ngadamal dua teh kedah di sewang sanes bilih nge iya seep ayam iya bukan berarti kudu pake nyawat kenyot kecuali caro genak kurang hiji wajibun eta wajib kudu diberesu suatu kebaikan. Nah susu, dari susu dari mata, mata minimal bubar pengawasan ayana, ya jamaah cing jadi pecinta pecinta solawat. Amin. Amin ya Allah ya Robbal. Amin. Komo ayana urang bade lebat karena sasi Rojab, sakedap deui karena sasi Sya'ban, mudah-mudahan urang cing dibugikan karena sasi Ramadan. Amin. Da ieu teh geuningan panitia teh ibu bapak kaum muslimin. Mulem pribados teh teh aya sanes ngayakeun memperingati Isra wal Mi'raj baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam sok sanaos saminggu deui eta tapi teh jadi masalah dari nu ngaranana ngaji mah rek iraha oge bisa nu ngaranana shalawatan oge iraha oge tiasa kapanpun dimanapun insyaallah barokah insyaallah barokah cing bentes atuh Kong Cadel. Barokah. Ah, itu barokah. Barokah, barokah. Barokah teh cuk luhut ziyadatul khair wal manfaah, nambah kahadean jeung merek manfaat. Lengkah sampean urang ke patua pandangan urang dongkap ka dieu insyaallah jadi kahadean. Pahala kengeng, hambura dosa oge kengeng. Alhamdulillah. Hatap mun aya pangajian teh inditan tong harare. Harare es. Nah loba jelema ayana nu terkadang mendingan keneh nonton sineron. Mendingan ningarali HP nonton Yusuf. Ari kana pangajian mah atuh da we sagala teh atuh da panas, atuh da jauh, atuh da capek. Aya jelema nu kitu? Aya. Di mana ayana? Di imahna. Ieu mah ahli-ahli ngaji sadayana alhamdulillah. Nu araya di imah urang ayeuna jam sakieu teh keceuk, aya nu keur jalan-jalan, aya nu keur balanja. Allahu Akbar, aya nu keur tibra. Betul?
Ayo nukur nyonya oh HP, manehna ibu bapak cari cingna di ima, mau menang barokah. Orang mah di dia cara lik menang barokah. Sok sanajan tunuh, tunuhna jadi ibadah. Mata keur ngaji, lamun rek bentak-bentak cing bener, rek obo-obo cing, cing tibra. Sebab obona jadi tibra. Mun ngadahdir, dahdirna jadi barokah. Mata keur ngaji anu ngadahdir tong diomongkeun eta teh keur ngalap barokah. Nu ningali mun bisa mah leta. Da eta teh guluh. Boro-boro dahdir dina pangajian, kabekok-bekok dina pangajian mah jadi barokah. Alhamdulillah. Mata jalma nu keur bekok dina pangajian mah insyaallah menang barokah. Ibu bapak kaum muslimin. Halo. Arah yak eh. Rek tepi mana dia teh? Asok ibu bekok. Awas ibu-ibu dah kadang besar sarapan bekok teh Allahu Akbar drag man on drag please keluar ke bekok di tempat nah. Pembukikan ke salaki mu asuk ka kamar dan mulak bekok pemajikan. Tetap bener pemajikan soleh ahmad gerede berkah. Tong kitu iya da geuleuh. Atuh cenah da ieu da kumaha teh bisa ditahan ya da ari caroge teh gaduh pangambung ari bekok teh tong dugikeun ka dihareupeun pangambung caroge. Karunya mun nu gendut mah geringan bekokna teh siga bom. Da kitu pangarsa ari bekok awewe mah. Jadi gede jeung leutikna teh kumaha li? Lingkungan. Ibu bapak kaum muslimin. Ayeuna urang judulna. Asa pengen nangguin judul ngaji di bekok aja. Halo? Arayaken. Dina pangawasan ayana kumargi acaranya menyambut Isra wal Mi'raj, maka ayana pribatus badai mertelakan persiapan menghadapi Rajaban, Sya'ban, jeung Ramadan. Siap? Siap. Luka hiji, siapkan diri urang. Siapkan hati urang, diri urang, cing daramang, lahir jeung batina, amin. Hati urang, cing bararesih, ngameh urang dibere hidayah ku Allah, dibere taufik ku Allah, kakiatan, sehingga bisa ngelaksanakan ibadah ku Allah, ngesian Rajab, Sya'ban, jeung Ramadan. Luka hiji, urang siapkan ibu bapak, luka hiji siapkan hatekna, siapkan naona cina? Siapkan hatekna, sebab inna fi jasad ibn adam mudghah ila suluhat suluhat jasadu kullu wa ida fasadat fasadal jasadu kullu ala wa'yal qalbu. Dina diri anak adam teh ayah daging, lamun dagingna bersih kalapuan anak saya, lamun dagingna kotor kalapuan anak goreng patut. Eta hate numatak ngajadikan urang jauh jeng degetna ka Allah subhanahu wa ta'ala. Maka supaya orang bisa diberi kekuatan ku Allah subhanahu wa ta'ala dina ngejab Sya'ban jeung Ramadan teh bersihan hate. Mau cerah bu? Bersihan hate. Bersihan hate. Sebab terkadang dina eta hate sok aya penyakit. Sok aya naon cenah? Penyakit di antawisna. Ya nu biasa ku urang karana pan atana pisok hadir eta penyakit dina hade teh hiji alkibu gede bo osok ngabarohong tuh nya salaki nitip seseuhan kotor eta mah rek acuk rek lancingan ka ibu pete dina jero saku lancingan ibu teh caroge teh aya artos ku ibu rek dipaparinkeun ka caroge atana pi dibalanjakeun tak eta teh kotor hatena. Bahkan ibu-ibu aya namanya nyarian hukum sorangan. Baik atuh cenah dai hitung-hitung buruh we, geno. Lain hitung-hitung buruh ari teh bebe jama eta teh mal. Allahu Akbar. Halo. Aya nu sok kudak kodok kana sapu calana salaki. Astagfirullahalazim. Salaki oge kadang kitu.
Bejana rek ngaronda pada haman neangan. Astagfirullahaladzim. Tak kita teh kota. Tong dicacanak eta manah anu kotor karena sasi Rajab, Syaban jeung Ramadan bersihan di ayeuna. Kunaon eta ngabersihan bohong teh ku jujur. Inna sidqa arisanya na eta kajujuran yahdi ilal birri eta teh bakal jadi kahadean. Wa innal birra jeung arisanya na eta kahadean yahdi ilal jannah bakal nganterkeun ka surga. Wa innal kadiba jeung arisanya na eta bohong yahdi ilal fujur bakal jadi kagorengan. Wa innal fujura jeung arisanya na eta kagorengan yahdi ilal nar bakal nganterkeun ka neraka. Na'udzubillahi min. Amin. Mata bulan Rajab, bulan Syaban sekedap deui leungitkeun eta bohong ganti ku jujur. Insya Allah. Nu kadua, penyakit hate di antawisna wal ghibah ngomongkeun. Aya nu sok kitu? Aya. Allahu Akbar. Aya nu sok ngomongkeun caroge? Aya. Allahu Akbar. Aya nu sok ngomongkeun guru? Aya. Doraka. Ibu mana baro-baro batur salaki sorangan oge diomongkeun. Salaki pedih diomongkeun, salaki hideung diomongkeun, salaki bau diomongkeun. Iya, sahidang-hidangnya salaki, cek teteh salaki sorangan, tong diomongkeun ka batu, nikmati weh hidung. Bau kelekna oge sapeh seuseuh. Sebab bau kelekna salaki teteh jadi barokah. Bisi salaki lehona ngambai buru-buru letak gitu. Amun teu diletak buru-buru dielap dageuna. Tong diomongkeun salaki sok leuh. Komo ngomongkeun ustad doraka ya. Aya nu sok ngomongkeun ustad. Teu kengeng doraka. Aya ustad peot diomongkeun. Eta teh ustad teh kurang giji. Kurang teh lain ngomongkeun. Ngadon ku urang teh kudu dibere sumbangan susu. Dari peot mah memang di dituna. Da puasa wae kitu lain diomongkeun. Hai pangeran sama insyaallah subur. Alhamdulillah. Apa tong ngomongkeun ustaz? Ustaz peot kan kata ustaz mesti kacang cerang. Eta ustaz teh puasa wae. Teu boga duit. Ada ustaz mah. Boga duit di mana? Data usaha. Tetap di aranan ustaz oge. Eta teh singkatan. Ustaz usaha tara anak deres. Da beli ustaz mah di ATM atos tinu maot. Tetap ustaz mah ngaringin umat teh atoh. Tetap orang dia mun hayang mere duit ka ustaz, orang dia kudu loba anu mau mere. Mere duit ka ustaz kudu maraot heula. Lain di omongkeun ustaz teh. Di bere ustaz teh, bere duit, bere rokok. Da ustaz mah bere berehan, bere bere. Sok omongkeun ustaz teh kitu dah. Tong kitu doraka. Ngomongkeun caroge entau. Ngomongkeun ustaz itu. Ngomongkeun datang komo. Aya di dieu sok ngomongkeun datang. Teu aya wae. Oh, cara da ieu teu ngomongkeun kumaha tuh da si eta ngomongkeun wae urang. Ieu lamun tatangga ngomongkeun urang, tong diomongkeun deui. Urang mah lamun diomongkeun ku tatangga teh, urang teh hayang ngomong deui aya nu kitu. Di mana diukna? Iya, kabeh dari ibu gitu. Ku ibu mah terima lah ngomong kan we ada bibirna aya hiji aya dua aya opat lebah mana amin ya ngomongkeun batur mah dobel dosana teh ibu hiji dosa ngomongkeun batur dua dosa batur pindah ka urang ngomongkeun naudzubillah ini matak saur nabi mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Cing saring jalma nu iman ka Allah percaya kana poe akhir nyareoh cing sae saumpami teu tiasa nyareoh sae mendingan jem pan kitu diomongkeun ku batur teh alhamdulillah ngorot dosa kitu nya mah diomongkeun ku batur Allahu Akbar da ngagara apa atuh tuh pangarsa ajengan be sumping apa da mang sama nah, lo yang gak salamat mana doakeun anjeunna cing dama. Tong eleh kudu sepuh tinggalin kudu sepuh mahal apa apa.
ingus ecek. Hari ini orang ini hese kena pengajian teh. Lain seri mikir. Halo. Araya kene. Jadi diomongkeun ku batur teh jeung tong ilu ngomong. Tuh. Contohna kumaha deui? Heh, contohna mah kitu. Contoh ibu eno ngomongkeun ibu. Wios ngorot dosa. Kitu nu bersih hate mah. Amin atuh. Amin. Yang mah diomongkeun aja, yang ngomongkeun aja, orang mana teh eta orang lebah. Ada si eta mah ngomongkeun urang wae tiba heula wae, si eta mah nyewa ka urang tiba heulana. Apa si eta nangkut nyewa ka urang, si eta teh nya baheulana salakina bogohun ka urang. Aku urang ditolak. Apa teh si eta mah ngaliwat bau tara mani barengannya. Apa teh si eta nya tara pangajian. Hayu si eta mah. Lah ini kaprokan mikir. Nyontohan anu salah di kaprokan. Asal tahun dukung. Halo. Aya nu ngomongkeun ka DRT Supiri Irawan. Karunya hoe si eta Pena Melinda. Ieu ge caritana mah eta teh. Di Jawa Timur eta kompanye si Rana teh. Di hotel. Kitu eta teh. Tapi alu si Pena mah ngalaporkeun. Dan juga Celesti, Celesti mah ngalaporkan tapi dicabut aja laporannya. Nah itu terima gosip. Pemirsa, 30 menit ke depan kita akan bersama mengupas habis kasus dan kisah selebritis setajam. Nah ini cina ongo tuh ngagosip, tapi mana yang ngagosip? Berarti sok nonton gosip, Tara. Tara. Kena kata apa? Kan sok ngabaturan nonton. Iya, dangukeun ari ningali gosip teh lain digosipkeun deui. Doakeun. Naon cenah? Doakeun. Sok Peri Irawan anu ka DRT, da urang kadang sok menyarekan ka salaki. Bapak awas, bapak masuk ka Peri Irawan. Kamari Sri Cibila, ayeuna Peri Irawan. Awas bapak mah tong kitu. Mamah teh kudu dicintai disayangi, tong di ka DRT siga artis ade. Cek salaki, nah hambatur nu ka DRT urang mah disalaki. Jeung urang nanaon? Nanaon-naon urang ngomongkeun deui bau teu deukeut teu. Halo? Sudah we mendingan jempe mun batur diomongkeun, diomongkeunna goreng, doakeun ku urang lamun urang diomongkeun, urang tinggal jempe. Kitu. Halo? Araya keneh? Iya. Panyakit hate berikutna naon deui? Sajabina bohong, sajabina ghibah. Wal bahir cap jahe mere gehe. Tah ieu ge panyakit hate aya nu gedit. Aya. Aya wae. Ibu bager ka caroge teu? Teu. Aya carogena bager pedit. Aya carogena nu pedit. Aya. Awah caroge tong dugikeun ka itungan ari barabere ka pamajikan teh. Ongko nita geulis ari pangbelikeun bedatara. Ongko nita pantes ari tali kutang pamajikan begat diantepkeun. Tah eta teh salaki anu ped. Gitu. Ibu, hari ibu sok ngemeserkeun bedak? Pengen garuneu. Ya. Bisi ayeuna mah da usum salaki teh kitu. Loba kahayangna ari ngamodalan tara. Betul? Berarti salaki kitu mah salaki anu egois. Salaki nu edan lora. Tapi insya Allah bapak-bapak di rumah saroleh bu. Balalager, amin atu. Amin. Ibu-ibu ke cing balalager, mun si bapak noh yang bager. Amin. Ibu. Ibu ayah. Iya. Mun ibu bersih hati, caroge hitungan karena segala rupa ke urang, ibu mantong gitu. Bersih hati mah, ah dibalas, saya kupah hadiah. Tong lugikan kak, urang ayahnya ningali batur pedit, urang dipeditan deh, ayah lu gitu. Da aya wae atuh. Ganjaran upang ageung-ageung nati Allah teh bageur kanu pet. Mere kanu tara. Gitu. Tapi insyaallah orang dieu mah balalageur katingal. Amin. Terutama ka tetangga kudu balalageur nya. Cing resep nulung kanu butuh nalang kanu susah ngajahit kanu ti teuleum. Naudangkeun kanu ti tajong nyangan kanu poe. Nuduhkan kanu linglung ngabejaan kanu poho menurkan kanu salah pura
rejer tukang moro nyarang rambut wae. Oh, ini tukang moro nyarang rambut. Halo. Atos adan lohor teteh aca. Kadang-kadang aca nih. Sahur of ceremony 1 menit lagi. Oh, ajannya ya. Halo. Baru sampai mana be ceramah nate? Tapi urawur penyakit hati lukat teh pedit maka urang guru balalak kayak urang bahasnya nuka opat nuka lima nuka genep penyakit hati kayak urang keras kenana kayak mau diundang doi pokoknya mah akhirnya urang kudu boga konsep kudu boga naon cara bu konsep kumaha cara ngebersihan eta hati dadahi dalam ditataan eta penyakit hati sadayana aya dina diri abdi ngan aya nama kumaha konsep ngabersihan hati atanapi solusina kumaha nuka hiji ya istighfar istighfar seueur naon cenah istighfar istighfar seueur istighfar sakit teh mere duit istighfar tong dicarekan eta teh nambah kotor hate jeung salaki teh mah ambeutnya babat teh bisa mere duit. Astagfirullah Rabbal Baraya. Insya Allah nyiruhan itu sah. Insya Allah hati bersih. Salaki soleh. Amin. Amin. Nuka dua warat hilil Quran. Seergen maca Al Quran. Seergen. Kebersihan itu teh kumaos Al Quran. Di mana wae urang ayana, kamana wae urang angkatna. Karena orang yang dikedamal baca Al-Quran tong dugikan ke ayana orang dugikan ke keing lisan teh Korea maca Al-Quran hari dangdutan dugikan ke kegorowokan ayana gitu ya. Tuh nya ina aku nao nunggelis robanu pergantian nih sabar kau wibawaan ala i ayana nami di kelap-kelapan, lalaki turun bawa di alus, lalaki tambah di bawah maka awewe, mengereknya lalaki mau alus, jangan miknah ya ini dia maksudnya halo waktosna sholat lohor azan lohor lah siap berang ada mungkin ada? Siap sok, enggak nah, itu enggak ada, enggak ada Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Ashhadu an la Ayyala
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sadayana cikompa. Nah, pemirsa. Nawaitu hormati salati waktu duhri lillahi ta'ala. Niat abdi menghormat dongkapna waktu salat zuhur karena Allah Ta'ala. Jadi pengilungan eta nama. Saumpami urang dihadapkan dengan dua kewajiban dalam waktu yang sama, maka ada rukhsah di antarana. Ayeuna urang keur ngalaksanakeun kewajiban tegesna thalabul ilmi, dongkap kewajiban salat dina waktu nu sarua, maka bereskeun heula eta kewajiban keur disorang, tuluy laksanakeun kewajiban berikutna. Ayeuna keur ngaji bereskeun ngajina, terus beres ngaji urang teruskeun salat. Amin atuh. Amin. Eta fungsina ngahormat waktu datangna salat teh. Halo. Jadi teraskeun wae ieu teh. Sajam deui sia. Dua jam deui. Ya. Acak engke da dina bicara teh. Halo, wa akbar irahati, da inya teh ngaji, nya teh adan. Berarti itu dong naona damel lah udah kena amplop da double damel lah double amplop lah cinganti ya kan itu anak ibu bapak kamu sih nuka dua obat HTT nyata maca Al-Qur'an maca Al-Qur'an awas bu Al-Qur'an teh saumpami ku urang dibaca dina sagala rupi aktivitas eta aktivitas urang bakal jadi pahala jeung barokah. Bahkan Al-Qur'an bisa jadi penenang hate jeung penyejuk jiwa bahkan jadi obat dina sagala penyakit. Maka tidak ada solusinya kecuali Al-Qur'an. Lain cekna jeung Allah wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Al-Qur'an teh obat hate penyejuk jiwa jang jama-jama nu mukmin lain jalan jang jama-jama nu zalim. Maka di mana wae urang ayana ka mana wae urang imlitna cing resep maca Al-Qur'an tong loba teuing dangdutan lobakeun maca Al-Qur'an tong loba dangdutan lobakeunana Al-Qur'an orang dieu mah resepna Al-Qur'an. Oh, nuka tilu mabersihan hate teh sajabina ku seueurkeun maca istighfar seueurkeun maos Al-Qur'an waliqa'imil ulama cing narasau ngarariung jeng ulama cing narasau ngarariung jeng ulama ngarariung jeng ulama ngariri pengawasan aranjena dareketan mudah-mudahan wefu barokah urang deket jeng ulama urang oge menang barokah amin atuh. Amin. Coba ulama teh bakal mere syafaat bu bakal mere syafaat teh para nabi para ulama, para suhada, insya Allah. Cintai para ulama, cintai para habaib. Awas dina diri habib ente aya darah baginda Nabi Muhammad. Dina diri ulama aya ilmuna baginda Nabi Muhammad. Mata entong jauh jeung habib, entong jauh jeung ulama. Ayeuna teh bu tingali gogoda zaman teh. Makin tepara ruguh, orang terkadang dihadapkan dengan berbagai godaan luar binasa. Bahkan menjadi korban teh baru dapuran. Buguk dibodohan, bengut dibodasan, ribohong.
Dirung dipirsing, otak miring, joli ditini, celana tibali. Loket dirantean, ada modal di tengah kebon. Ini solusinya tiada lain dan tiada bukan. Dekatkan diri kita dan mereka dengan ulama. Syukur-syukur baru dah kurang, jaradikan ulama. Amin, atuh. Pasantren kun, intinya mah gitu. Nah, cara bu? Tak, iya pasantren badak. Pasantren, diditu didiu, dikadung orang mah. Tinggal orang nang jadi kolot, kudu bisa tegas. Tong wikin ke orang eleh ke barudak. Atuh mah mumpung-mumpung masa muda atuh, aku kan masih ingin gaul. Aku kan masih ingin main. Namun barudak ayo naku digugu alasannya eta wae, orang lo bakal kecewe. Kita jangan menjadi orang tua yang kecewa nanti. Betul? Di ayeuna sok urang teh cing tegas. Lamun bener-bener nyaah, sibukeun barudak urang teh di lingkungan ulama. Pasantrenkeun, kosong ku budu. Bedain oke di leuleutik pasantren, teu boga budu. Ngan tapakna loba. Yeuh da mukeun mun budak urang pasantren tuluy buduk, budukna teh jadi barokah. Semakin loba budu, maka semakin loba beda gegetret teh. Atuh, budak teh yeuh. Ngan eta budak budak mukeun pasantren nggak barokahkan ke kolot, nah kolotnya bakal asuh ke surga gara-gara kubur kubudak ini asuh ke surga kubudak asuh ke surga kubudak si etam asuh ke surga kubudak sangat labat ke surga anjir sang adik bodoh mana bodoh asuh ke surga. Namun budak kurang tak bisa jadi santri di pasantren atau budak kurang kami tidak jadi santri. Aduh. Itu mas neng putih neng sari neng lini neng tes. Hati-hati memilih laki-laki. Laki-laki sekarang banyak yang ngomong I love you tapi tidak berani mengajak ke penghulu. Laki-laki sekarang bisa memberikan coklat tapi tidak mampu memberi seperangkat alat sholat. Makanya awas laki-laki, wanita cari laki-laki yang soleh. Ayana di pasantren soleh mah. Baik budu oke, nikmati ya. Antum ke bawa-bawa barokah. Awas awewe, kau ngeresep ke tukang ngurek. Awewe ngeresep ke tukang ngurek, ngeresep ke tukang nyono, ngagali sumur. Tukang, mau. Oh, itu banyak. Sebab tukang ngurek, tukang ngagali sumur, mah resep kena li. Lingkungan anu sehat, anu bersih. Cik Eta nak kena liang lo. Sok teangan santri. Teangan ustad, neng ya. Kongsin kurang biji, justru bakal berbiji di kajak ustad. Tapi tetap ya syaratnya aku doain mau. Itu kok kan di kajak ustad mau berbiji. Aku tak mau ya, besek wae. Kamu bulan Rajab mah, wow, Rajab, pokoknya mah Rajab, Sa'ban, wah, pokoknya mah, mulut, ada naik kiloan, pembandingan itu, kayak Ramadan bareng kaya, ada muncul, ini lah kecepretan neng, jodoh aku neng cimunang, ahli ilmu, yang bisa ngarahkan lah itu naon neng. Kalau mun teu bisa nikah jeung ahli ilmu nya jeung santri ya minimal lah urang teh babarengan jeung ulama. Amin atuh. Amin. Jadi laskar gitu, jadi pengawal, jadi banser. Eta teh naon minimal kakeceretan parasmanan gitu. Kuburin urang mah teu bisa gitu. Atuh urang lu sering gaul jeung ahli ilmu. Insyaallah urang kajadi katulung. Amin ya Allah ya Rabbal. Kadituna mah jadi pendukung para ulama. Insya Allah. Jadi pendukung, memberikan kontribusi, memberikan partisipasi. Tah eta memberikan dukungan baik materi ataupun imateri. Minimal urang teh memberikan support ka ulama anu keur nyebarkeun agama Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Solusi anu katilu teh eta. Sering ngumpul ngariung jeung ulama. Raskeun? Oka-oka, daukeun. Halo. Alayak kene. Nuka opat ibu bapa ngebersihan hati-hati ku doa. Ah, kudu loba ngado. Alhamdulillah ya tadi urang ngadoanya, mudah-mudahan hati urang cing bersih. Amin. Sebab doa mah senjata urang mu.
bukan hanya ngebersihan hati, tapi bakal nyelamatkan diri orang di dunia wal akhirah. Orang ada dihadapkan dengan musibah, ya, bapak nu maut ngadadah keningan, marawat hati bari nong, nongkrong, nonggeng, bari nonggeng, bari narawat, berjualan. Emang ayah di dia nu maut bari nonggeng, ayah lu kira tandu kami tergelap, ayah bapak nu maut ngadadah. Orang itu kudu loba doa. Mudah-mudahan orang cing dijauhkeun dina sagala mara bahaya. Amin. Dijauhkeun dina sagala musibah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Aya masalah, aya musibah, burukeun ngadoa lain curhat ka ditu ka dieu. Sok ibu, ibu gaduh masalah teh? Gaduh. Tingali ieu wajah-wajah loba masalah. Ibu lamun gaduh masalah sok curhat ka batur, sok update atau nanti sok ngadoa. Amin. Udah orang mah aya masalah teh update status. Salaki teh mere duit buru-buru buka Facebook. Ini boga salaki teh keur mah pedit hideung bau calori hirup deui. Nanaonan. Urang update masalah ka baturnya diupdate kana medsos lain memberikan solusi dari setiap permasalahan justru bakal nambah-nambah masalah. Allahu akbar. Bebeja curhat masalah urang ka tatangga lain mere solusi tapi ngadon memuas. Mata ketika orang ayah masalah buru-buru ngadoa ke Allah. Sabab doa teh solusi dari setiap permasalahan. Doa teh solusi dari setiap musibah anu ku urang diranapan. Mata doa teh luar biasa. Kekuatan doa bisa nepikeun urang ka Allah Subhanahu wa taala. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kan kitu cek Allah teh. Lamun ayeuna nanyakeun ai Muhammad bejakeun kami teh deukeut bahkan lebih deukeut daripada urat leher maranehanna. Uji budak wa tadai dadaan fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsudun. Lamun maranehanna ngadoa ka kami, ku kami doa-doa maranehanna dikabul. Tapi terkadang maranehanna tara ngadoa ka kami sehingga ku kami diberi ujian musibah supaya manehna kembali ka Allah Subhanahu wa taala. Mata loba pertanyaan karena diri orang. Nah, buat loba masalah, nah buat loba ujian, nah buat loba permasalahan ini kehidupan rumah tangga jeung kehidupan abdi ya Allah. Tong nyalahkeun ka Allah. Tingali diri orang. Boa-boa orang teh tara ngadoa, teu deukeut ka Gusti Allah. Tapi insya Allah orang mah ahli-ahli zikir sadayana. Ahli-ahli ilmu sadayana. Mudah-mudahan cing istiqomah. Amin ya Allah ya Rabbal. Allahumma shalli wa shalli wa barik. Cerken ngadoa. Salah sawios doa ngebersihan hati teh nu sok kurang diaoskeun sate acan natepan. Kumaha? Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Eta teh baca eta teh. Doa ngebersihan hati eta Nabi Rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Eta doa ngebersihan hati teh. Sok sakali deui. Gitu. Ngadoa mah bari naon eta mah bari berbentuk shalawatan. Da doa, da shalawatan teh doa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diniyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Oh sok salawat gitu sok kurang musikan ngameh ngeunaheun siap siap maca siap. Sadayana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril
sambil ngadoa ku sholawat biasa. Allahumma sholli ala sayyidina. Insyaallah diri cager, hati bersih, pasakan tutung teu jadi masalah. Alhamdulillah nyeun budak ngadoa heula kade tong rurusuhan sok nyeun budak ngadoa tara dari rusuhan wae asup ka kamar gulakan patok karuman lampu atuh budak kedelebeg hideung ngadoa heula. Kata ayah nangis diingetan, bubar pangajian ayahnya, urang ngadoa sama menyen bu, bubungahan, yang budak jeng cair, cang buka pasangan, rek jeng cair. Jeng sabun, ngomong apa? Mana wae ngomong teh? Halo? Jadi nggak bersihan hati nu kaiji? Oh hodoi, seergen maos istiq. Nuka dua, oh hodoi, seergen maca Al-Qur. Nuka tilu, marium jeng ajeng. Nuka opat, oh hodoi, oh bagen ngado, eta. Siap diamalkan? Siapa bulan Rajab teh kudu bersih hati? Bulan Sya'ban mudah-mudahan urang cing tepang di Ramadan. Coba bulan Rajab teh disebutna bulan pembersihan diri. Bulan Sya'ban mah disebutna bulan pembersihan hate. Bulan Ramadan disebutna bulan pembersihan ruh. Jadi lamun ruh urang hayang bersih, hate udah dibersihan deuleuh. Hate hayang bersih, diri urang bersihan. Tiluhur sausap rambut jeung getobena ka handap sausap dapat jeung rorobehna bersih. Kata engke tanggal 1 Rajab tanya puasa heula, bebersih heula, eceh. Karma Allah, wa akbar lantai bau tujuh mulut. Boro-boro adus, mani oge henteu. Seueurkeun puasa. Nah puasa oge salah sawios ngumata kebersihan hate. Ya, pokoknya mah, ngadoa we mudah-mudahan urang cing panjang yuswa. Amin ya Allah, ya Rabbal.
doakan caroge oge cing panjang yuswa bari daramang. Pangseur nyanya OHP pentingkeun salaki ece. Ece sok galau mana antawis HP rusak jeung salaki geuri. Samana wae ngomong. Ibu meuning teu kacanak HP meuning teu kacanak caroge. Teu kacanak caroge gelo. Si ibu mah kasalaki teh bogoh henteu. Ibu hari ibu sih gak didendam ke salah kita. Ibu cinta tuh gak caroge. Cinta namun dibere karena duit lah. Namun tuh dibere duit mah pasti boro-boro cinta tinggal ibu gak tau ke Korea. Mudah-mudahannya urang cing sasarangan ibadah dina sasih Rajab Saban jeung Ramadan jeung caroge urang jeung budak urang jeung keluarga besar urang. Amin ya Allah ya Rabbal. Mata ngadaroa minimal Allahumma tawil umurona alal ibadah etawe doa urang cing panjang umur Gusti dugikeun ka Gusti ngajantenkeun umur abdi ya Allah cing teras diangge ibadah ka Gusti dina kayaan istiqomah. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oke okay, urang bahas perjalanan Rajab jika kumaha Rasulullah Isra Mi'raj engke okay, we terangkeunana lamun diondang deui. Ibu bapak kaum muslimin, begitupun dai minta doa khusus untuk grup Hadroh Gema generasi muda mubalik aswaja. Tadi teh Hadroh Gema teh lingihna di Kadungora di Kabupaten Garut nembe kamari vokalisna teh ngantunkeun inna lillahi wa inna ilaihi nuju seueur-seueurna job adoh jauh nuju seueur-seueurna uleman eta vokalis anu nuju diperyogikeun ngantunkeun musibah geubis dina motor. Mugia anjeuna cing ditampi iman Islamna dihampura sagala dosana. Anu paling menyedihkan mah ieu murang kali vokalis Gema teh ibu bapak aya kahoyong aya pamungut ka pribados. Hoyong pangdamelkeun video ulang tahun anu insya Allah ulang tahun nanti kaping 31 Januari. Namun Allah berkehendak lain, mungkin Allah lebih sayang padanya. Oleh karena itu kita beri hadiah buat beliau di alam baka ya, di alam barjah berupa doa dan ucapan milad. Karena kahoyong anjeuna bu, loh apa? Ya, kurang oke cing jadi pelajaran bu, cing hati-hati. Ya, kalau jalan teh hati-hati nanti kau sewa. Coba eling ka Allah bisi kurang poho ka Allah cilaka naudzubillahimin mau beting ulin bisi maot eker amin amin mau beting nonton TV bisi maot eker nonton mau beting nyonyo HP bisi maot eker nyonyo HP daripada nyonyo HP mending nyonyo nyonyo Quran terus baca baik ibu bapak. Wios teh abdi nyuhunkeun doa khusus kanggo anjeunna? Rido. Rido teu? Rido. Ikhlas? Ikhlas. Ya, urang doakeun anjeunna saha bilih teh abdi? Nuryani binti bapak. Bapak amin. Ya, ibu-ibu, bapak-bapak jamaah sadayana doakeun teteh Nuryani vokalis Gema Garut yang baru saja meninggal dunia di tengah-tengah perjalanan syiar dakwahnya masyarakatkan sholawat dan mensholawatkan masyarakat tapi Allah subhanahu wa ta'ala lebih sayang kepada beliau. Kita doakan mudah-mudahan ditampi iman Islamnya diapunten segala dosana. Allahumma gfirlaha warhamha wa'fi wa'fu'anha khususun ila ruhi bibarakatil Quran al-Fatiha. Dan kalau seandainya teman-teman dari Gema selalu ingat kepada pesan dan wasiat daripada beliau untuk meminta video dari dai dan sekarang kita buktikan kita kita ucapkan mudah-mudahan dengan melaksanakan wasiat daripada beliau untuk membuat sebuah video langsung dari dai dan teman-temannya anjeuna cing bungah di alam kuburna. Menangkan kemuliaan di Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal.
mabruk alfa mabruk alaiki mabruk untuk Neng Nuryani. Ya Allah, mudah-mudahan anjina cing legak di pakuburan anak. Kampura segala dosa na ya Allah. Amin, amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Gelujang milad kaping 30 hiji Januari. Tapi Allah begitu sayang sama dirimu Neng, mudah-mudahan bapak sareng mamah na oge di paparinan katabahan kasabaran Allah Subhanahu wa taala. Dan terus berjuang para ibu dan bapak untuk bisa menyibukkan anak-anaknya di lingkungan-lingkungan soleh. Mudah-mudahan anak-anaknya soleh-soleh. Ya punya bagja budak ngantunkeun dina kayaan eukeur siar shalawat subhanallah. Ya, mudah-mudahan putra-putri ibu bapak oge teu barosen mengagungkan Allah dan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan thalabul ilmi, dengan zikir, dengan shalawat. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bi barakati fil Quran al-Fatihah. Anu salajengna ibu haus henteu? Kuabe bari dibagikeun cai bios. Hoyong teu? Tah abdi teh gaduh cai ieu teh pangarsa ajengan namina cai azimat air zikir sehat untuk umat. Dan teh lamun dieueut insyaallah ieu teh moal haus. Kitu. Margi cai namina. Panas didengekeun ceuk. Ieu teh itu cai azimat yang mengandung air alkali pH-nya 9,8, jadi bukan hanya menghilangkan haus tapi mengobati semua penyakit. Payong teu? Payong. Nya kuabi dibagikeun nya kela. Urang promosikeun heula ieu manfaatna membuang racun dalam tubuh. Jadi dalam tubuh kita itu ada racun dari makanan dan minuman yang kita makan. Nah, ketika minum ini maka racunnya akan keluar. Penyakitnya pun akan sembuh. Amin atuh. Amin. Melawan infeksi. Infeksi itu masuknya kuman pada tubuh sehingga menimbulkan penyakit mual aya kuman. Memperbaiki organ tubuh yang rusak, menyehatkan jantung. Tah ieu, ibu gaduh jantung teh? Oh, gula teh teu. Pangarsa ustad ngaharewos matak payu. Oh, biasa. Upami hoyong payu mah tinggal dieueut teras dibaledogeun kana dipika hoyong, engke bakal terus memperlancar sistem pencernaan. Mengurangi resiko kanker dan tumor, menormalkan kerja kelenjar dan hormon, mengobati stroke, asam urat, ginjal, liver, diabetes, asma, dan menyembuhkan segala penyakit kulit seperti jerawat gitunya, awet muda. Teh penyakit koloten. Tak upami anu kokolotennya tamas kuwi insyaallah damang mulus. Sok nini tiasa, oh tiasa. Nini insyaallah awet muda. Jadi akan bertahan ke nini-niniannya. Sok sabian gitu. Pangarsa badannya biar mah pangarsa oh pangarsa mah kasih ganteng itu bakal tambah ganteng pangarsa. Jadi kamari aya jamaah anu gaduh panyawat jeung jerih koon ieu mah carios ieu mah ngobrol ya pan pameget upami ibu-ibu mah kan nyerihkeun tah jadi anjeunna teh dicanak ka ditu ka Bandung ka rumah sakit Ranca Badak ka rumah sakit Hasan Wahyudin tah oh nya tos dikentos akhirnya diponis ku dokter teh batu ginjal atuh kudu dikoperasi bu. Angkat ka pasantren deui deui cenah abdi dioperasi 3 poe deui nyeunkeun doa ku abdi teh dipasianna cai ajimah geus cek abdi teh cai ieu alhamdulillah teh cageur. Oh tong kadua bu ngadon beser ya abdi dicarekan bebeakan kang deui cenah teu baleng bere cai teh ngadon beser. Ternyata isukna bari dioperasi labat di ICU ternyata batu ginjalnya hancur dan ternyata beser itu adalah detoksifikasi keluarnya penyakit dan racun dalam tubuh. Alhamdulillah subhanallah anu corona negatif ibu oh kok anu hamil eutir tah nu hamil eutir budak nanti bakal bodas cuci bersih sanajan bapana hideung sok coba nah asli nah jadi mun nu hamil eutir budak nanti bersih sana jangan bapak nak hidup. Tak percaya. Tak perlu percaya. Cai doa tak yakin lah. Mau tembus. Kudu yakin lah.
So, ayo nu hamil di dia. So, eut ya. So. Sok sana jangan cara dihidung, jangan ke budaknya bakal. Ah, hidup. Dari budak mah kumah kolot. Jadi perogi mangannya, saya kok abis dibagikan, tapi kudu dijariahan 20 ribu. Abis itu keringan masjid, gitu. Abis itu butuh dukungan. Jadi duitnya jadi jariah, cainya jadi obat. Amin lah tuh. Mau hoyong mangan untuk kudu. Maksa. Mau hoyong mangan untuk sawios. Niatan jariah, insya Allah darama. Amin lah tuh. Insya Allah, mungkin terus abdi panginten langsung acara berikutnya, nyata tutup dan selesai. Oleh karena itu, nanti setelah bubar, ibu langsung natepan, ya, karena iya waktu terus oper. Kaping 24 Februari, bade diayakeun tablik akbar di Nukamari. Di mana eta tadi? Tiara Dodot. Kecamatan Kadungora ya. Di Kera Dodot ya, di lapangan Kera Dodot Kecamatan Kadungora. Urang kikieu andeui, urang ngaraos deui kaping 24 Februari. Ya Allah, mudah-mudahan abdi sadaya cing dipanjangkeun yuswa. Tidak ramang gelahir batina. Amin ya Allah ya Rabbal. Mangga nu parogi cai niatan jariah urang sambil shalawatan. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma shalli wa sallim.